Haturan inojang tepang tehilap kanggo bapak anda anuti Bandung besayur manawi ayah kapayung salam tepang alah alah kuhala bapak anda pandangnya kapayung sakedap mali kumaha ieu bos sayur anu marang kapayung mah disarengan disarengan deui ku bapak Mamat sami nuti Bandung salam tepang ku haleang bapak Mama manawi teu kaabot nanjap kapayung hayang tepang bapak endang anu bos sayur ti Bandung ya. Salam tepang ku haleang bapak endang bapak Mamat kapayun nyerengan mangga diantos sami ti Bandung ya kapayun sakadapa rasa dadaku kasono diantos anu mana anu teu acan kapayun ay. Bapak Mamat anu mana ay. Hayang tepang sakedapan pamama anu ti Bandung hayang patare matangan ibu ayah ibu pamama daya salam tepang ku haleang manawi teu kabot tanjap kapayun sakedap hoyong tepang hoyong patare matangan bapak Mamat anu mana hayong ditepangan pamama engga kapayung disarengan kua momon anu ti talaga ya wa momon sar kapayung suai kua momon anu ti talaga engga disarengan diku bos baban bos PLRD mangga kapayun mangga kapayun pak ya neng taros neng si bapak di mana yuk bapak saha nyangakin lagu na tepang sono bapak mama oh bapak momon anu ti talaga nu bager hatur salam tepang ku aleang tau istilah tiru angga bapak momon lagu na patepang sono dialike ka bos baban anu mana bos PLRD mangadu kapayun sakadar hayang tepang sasarengang mana bisa kabutan tepang sono tinungi dar duh kapayun alasa kedah apa aja tanya nepangan deh mah hatur nuhun bapak anda anu ti Bandung atuh aturan kasadaya bapak momon anu ti talaga rebongan gading asih ngalih deui ka bapak mama pamamat setengah dangdut aduh setengah dangdut cenah kumaha euy aturanna ngararesenya yang didangdutkeun didangdut-dangdut ya kenapa pacangan wetunya harisa tepang sanoa
Bapak Haji Atar Atar Bapak Haji Tawi apa yuk? Ayah Bapak Haji Atar Bapak Atar apa ayah? Bapak Haji Atar Bapak Haji Tawi kapayu kapayu dan patah sakedar Bapak Haji mula ari jongjong teuing Bapak Haji Atar abi gerak longo Bapak Haji Tawi Abi teh Pak Haji Tawi anu mana kasepian atur nuhun teu aya nu ngarencangan ngelagoleng mamah piki ngan sorangan diri saya ari nu ngegepan mamah piki kapayu mamah pipi anu mana di antosan kapayun helak sagede anu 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 mana mana deui mamah piki diserangan ku abah gaul anu mana di dunia orang ngumbara mamah piki olang payunan ayah tepang ano bapak adek mana bapak adek kapayun ayah nepangan bapak adek anu mana kapayunan padek di dunia urang umbara pak adek homolang jeung bapak adek atas kapayu bapak adek atas bapak adek ya kan bapak jurah kapayun bapak rehan bapak jurah kapayun diantos mama piki acan kapayun mama piki mama piki abah gaul nenek gaul kapayun sok suai-suai pemimpin abotan jarang jong teuing mamah piki urang gedeg pada el hatur nuhun di dunia urang ngumbarah apa langgeng abah kau salah lamina dialihkeun deui ka bapak kuwu hormat anu mananya ayah kene nah bapakku bapakku hormat kapayun manawi teka botol bapak rehan teu acan kapayu di atas sami mangga punten ka bapak rehan mohon kenya ngulang ari jangjang bapakku hormat asik rang gedeg gedeg eling di dunia orang ngumbarang ngumbarangga salah lamina ulah ari jong-jong teuing hatur nuhun bapak kapayun lantos kapayun heula apa naneng sesa anu mana kapayun bapak agung sami diantos nu mana bapak agung melajang jang teuing bapak agung api longok kan lamina saminggu
sepi yang teu aya nu ngarena jangan ngulang-ngulingan sorangan diri saya nu ngekepang boro-boro ngarencangan. Acan ya Ibu Hajah ya, teh acan kapayun di atasnya.